Selama ujub ria takabur hasud hayang kapuji hayang selalu teh sifat madmumah aya dina hate semua ada datang ikhlas ridho syukur khauf roja mau ada datang tak salat hayang khusyuk sing dipeureum-peureum ge moal bisa maka budal keluarkeun heula gitu carana ku itu tuh ku sifat-sifat keagungan Allah ku sifat-sifat karahmanan Allah gitu. Terus dipinuhan ku sifat-sifat keagungan Allah selalu merasakan sifat Allah teh lebih daripada orang lain, daripada makhluk lain, dari diri urang. Baru datang, sabar datang, khauf datang, kadang syukur datang. Kasar nama selama cai dina sagelas pinuh ku cai urang hayang diganti ku cai kopi kan moal bisa. Biasian cai kopi kal kabuda. Coba bahekeun heula eta cai anu aya dina gelas ganti ku cai kopi kan aman. Dan iya hati orang terlalu pinuh ku dunya hubur riasa hubur mahmidah tah eta dina cara ngaluarkeun sifat-sifat goreng hayang diganti ku sifat-sifat alus teh prosesna teh pinuhna ku sifat-sifat Allah merasakan bahwa urang aweuna naonan lawan ningalikeun agungna Allah urang aweuna naonan lawan ningalikeun Tuhan Allah. Dalam dari ayat hikmahna ya. Al-mu'min dari orang-orang beriman yusgiluhu nungkulkeun kaeta mu'min naon asana'u memuji Allahi ka Gusti Allah ta'ala ma'lur Allah. An yakuna sehingga poho kayaan eta mukmin li nafsihi kerdi eta mukmin syakiron anu bersyukur wa tusgiluhu jeung nungkulkeun eta mukmin naon huququllahi pirang-pirang hakna Allah an yakuna poho tina kayaan eta mukmin li hududihi karena pirang-pirang bagianana eta mukmin Zakiron anu inget iya mah puncak sebenarnya lamun mangas di dia puncak seperti kieu intina mah saking getolna gawe poho kana gaji apana jelema mah kuayana gawe teh kan hayang gaji kadang-kadang memperhitungkeun teh gede jeung leutikna gaji gede ku gede na gaji teh keur gawe di pikiran wae Allah hayang geura gajihan sabab ieu gajihan gede leutik ku leutikna keur gawe teh urang mah lamun boga deui pagawean rek neangan deui sementara wae di dieu mah tuh bari gaji macan katampa keur gawe galecok teh kitu toh hari orang-orang geus kaluhur mah tetep gawe poho gaji saking betulna gawe teu mikirkeun gaji ieu ya al-mu'min ari posisi jalma anu beriman berarti pas kenapa rekat ya beda jeung muslim karena Islam mah syariat mukmin hak tarekat mukmin lah hakikat ini mukmin itu juga tarekat. Orang-orang beriman mah yusgiluhu nungkulkeun kaeta seorang mukmin lawan asana memuji. Pagaweana teh muji Allah ka Allah. Allah maha terus jadi haibah tenan bangga wah ku kagungan Allah teh annya kunali nafsihi sehingga bisa na eta
memuji Allah, minengna muji Allah, jerona muji Allah teh mohokeun li nafsihi keun dirina syakiron bersyukur aya kitu nya. Lamun orang terus memuji seseorang ya, jelema teh nya bunghar, jelema teh nya meuni kasep, jelema teh nya meuni bageran. Tah kulobana memuji na eta seseorang di saat seseorang mereka urang teu inget hayang nyebut terima kasih teh. Da iya geus katungku pas dibere teh meuni bageran, pas dibere meuni agung, pas dibere meuni. Padahal eta nu dipuji ku urang teh terus-terusan kan mereka urang. Allah di saat dipuji kurang selalu 24 jam dipuji, padahal anu mereka segala sesuatu Allah, mengerikan Allah, menghidupkan Allah, memberikan bisa bernapaskan Allah. Dan orang kan terus-terusan memuji Allah, terus nyebut terima kasih Allah, bersyukur, penyukuran nikmat anu ku Allah di Limpoh, teu aya waktu gitu, teu aya waktu untuk memberikan syukur, memberikan rasa syukur terhadap Allah karena beakna orang dipakai memuji ke Allah. Tapi itu di saat ku Allah diberi balahi kan mau karasa. Terus saya memuji, hebatnya Gusti kita bisa nyembuhin penyakit. Hebat terus itu. Iya masihkan bawa si hati. Iya mah. Ari di giliran diberi nikmat kaburu bersyukur. Daku memuji tay di giliran diberi musibah kerasa. Bohong aja tahu. Da kaburu na manehna bersyukur karena nikmat Allah katungkulkeun ku memuji ka Allah. Dia bakal sarua di saat datang musibah katungkulkeun kene. Memuji ke Allah, datang musibah itu dipuji ya Allah. Allah hebat, Allah gagah. Allah yang penyakit kawasa. Terasa nikmat anu diberikan ke Allah, katungkul ke memuji ke Allah. Jeung terasa musibat anu diberikan ke Allah, katungkul ke memuji ke Allah. Itu baru. Jadi bila segi perintah watas bilu hukukullahi katungkulkeun eta mukmin mah hukukullahi kana taat ka Allah, berbakti ka Allah. Nah, nu penting salat diperintah ku Allah, nu penting puasa diperintah ku Allah. Nu penting orang wirid diperintah ku Allah an yakuna li hududihi, teinget kana bagian-bagian manehanana mah teinget. Nah, mana ngadoa diperintah ku Allah. Minta naon aya dina otak, aya dina rasa diucapkeun ka sayang teuing. Dijabah teuing. Teu nyaho. Geus namru oge duit eta di imah hayo we Gusti turunkeun duit ka abdi. Jamentana ge lain minta hayang duit. Anu inget dina otak jeung anu aya dina hate duit dicaritakeun kumaha duit geus mampu. Ente mah diparentahkeun ku Allah kudu ngadoa we. Teu mikirkeun kana ijabah jeung henteu. Tah posisi jelema mukmin berarti geus ayana dina tarekat. Laisa muhibbu alladzi yarju min mahbubih. Wallahu a'lam. Lain ku hate katanya beunangna mun hate geus konek. Untuk konek-konek mah moal nepinya kalinya tanya. Jadi sebenarnya mah tawadhu ciri teh tawadhu Allah heula nya. Tah, itu. Model sinyal. Orang nelpon ti dia ke Bandung. Jadi kan perasaan orang masih akan nyambung antara Bandung jeung Garut we. Nu padahal tanpa satelit mah bisa apa? Jadi sebenarnya memang nyambung na orang ke Bandung itu pernah belesat hula karena satelit kena sulit jadinya kalau dituju. Kita waduh gitu. Sangat mesti doa tawadhu Allah. Kaje mah bakal tawadhunya.
sangat orang kapang rasa jeung Allah. Rasa sombong sama Allah. Rasa ini rasa ini apa bodoh kan? Orang pinter diharapkan jalma bodoh. Ningali ka Allah naon-naona tuh, gitu. Bodohna jalma nu bodoh, perasaan bodoh jalma nu bodoh jeung perasaan bodoh jalma nu pinter kan sarua jeung di Allah mah. Ini terus eta non urang nyukuran nikmat. Itu kan doa tengah penting tadi ijabah sama doanya hayang nang Kekersekan ya. doa penting tadi ijabah hayang nang sama doa penting tapi sangat sah gitu ngalukur muji unggul di orang mikiran pangeran